Itu tempol di Cikalong itu. Di kampung aku. Itu. Turutan tetangga kehalangan 105. Kemah mah tahun itu. Coba truk liwat. Kemana saya coba Jadi kita tertarik dengan tetangga model gitu. Padahal usaha nama terkira ketinggalan daun sampul. Ibadah Tuhan dia jadi salakina. Naranya ke gunung Mawakarung 2. Lalu pucuk singkong sampul. Kobra asar teh ke imah di teh pada asar sholat. Dibanding kita daun sampul kita di abi ayah rajin Allah. Terus sholat subuh lagi yang salakina ngajual daun sampul ke pasar. Isinya ngawadahan karena ayakan. Ditawarkan tirta kata tangga uncrah encroh lamun teu beak di PHP ke di warung. Allahu Akbar tahun 2015 jarah ka Mekah Mukarramah. Dijual baik. Manis katoa hasil tina singkong. Turutan bisa ka Mekah ku hemat. Teu pira ladang daun sampel dijual jeung betina jeung kebonna 3 hektar. Di doa kusadayana didorong ku doa. Mudah-mudahan 2 pengantin di dana gayuh rumah tangana sing panjang kunjung panjang iswana. Kacai sing rajin susuci, kadarat sing rajin sholat. Rumah tangga sing jadi sumber inspirasi gudang ilham. Anu hibaran ku cahaya mawaddah jeung warahmah. Kacinta kawadi asih jeung kanyaah supaya rumah tangana sakinah, tenang batin, tentram jiwa, milik detik jadi belik gede di mata kerusak akhlak. Lain butuh loba royuh raya saeutik anu halal anu ridho Allah dunia akhirat. Nah, bisa kene ngomong deui. 80 leuwih teh. Geus pangsiun, tara murah-murah mah. Nah, geuning didoakeun burang-burang. Kahiji doa intina ibadah. Kedua, setiap doa pasti diijabah. Setiap paminta pasti diberi asal syarat rukun dan nyumponan. Hiji. Kedua, bungan tabiat urang sunama kabegi sarua. Barudak misah sampai yang berdosa imah aja sadapur sakuma bertempur. Dipuja, dipuji memang hiji geus kacangrit ku akad nikah loba goda ngajak pisah jeung bengkak. Memeh kawin si nyai lana rene ruya rayu jam direk milu gajani kalian secopet tadi jadi salaki tekopet saklepet sok yang cara talompet. Pancung we ku tilu perkara at-tabik, at-takrim, at-taswiyah. Jadi can bener jeson ya. Lamun ku bahasa pertama saling mencintai, saling mendilugi, saling menyayangi, saling mempercayai. Mata tadi pertama ayat-ayat Al-Quran nu diawaskeun ku pun adi Ustaz Jenal urang canak 2 ayat nu panutup. Kayak can bener ya tuh. Kalunya kalau hajar mahal ya kieu. Ayat anu pertama surat Al-Buruj Ibrahim itu terakhir. Lain syakartum la azidannakum wa lain kafartum inna azabi lasyadid. Sok urang ngaji heula lah. Lain nungguan bener nason. Ayat nu ieu pernah kasungkuring aya ujak debat Pak. Kurang Cianjur. Ari ka kiai urut dalang nu ngajak mujak. Tapi anak taslim itu soalan asa tafadul Quran jeung hadis anu soe. Aya nu nanya aya eta ka aku. Deukeut keur ngaji di Cilaku. Beres ngaji kira-kira jam 10 aya nu nyampeurkeun budak moral. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon?
punten jangan bajamat bainakeun ayat itu tadi. Lebah ayat anu awal mah abdi kita rang jalma anu kufur nikmat bakal siksa ku azab Allah. Tapi bari naroskeun ka kiai lebah wala ikafartum inna azabi lasyadid. Cek pajamat tadi jelema anu kufur nikmat teh bakal terima azab nyeri luar biasa. Ai pertanyaanna teh pono. Iraha jelema anu kufur nikmat teh disiksa ku azab Allah iraha di dunia atau di akhirat. Subhanallah. Warani budak lain nama. Dijawab gua abdi. Jelema anu kufur nikmat disiksa ku azab Allah di dunia persekuatna di akhirat di lunasanana. Kudu make sekor sampai tenang. Make DP mah datang jam 8 ini. Jalma anu kufur nikmat disiksa ku Allah di dunia persekuatan di akhirat di lunasanana. Malum barudak ayeuna sebagian detik di kota dijawab itu teh siga teu puas. Mayoritas tong gunakeun lakli ini mah akidah ayeuna. Nanya deui ka aku. Sampeyan budak aku ya. Temonah ngomong cenah pajamat, temonah nyarita kiai. Ai nyarita kudu aya fakta ngomong kudu aya bukti. Geus aya cenah kejadian di alam dunia jelema anu kufur nikmat disiksa ku azab Allah. Cing ku Jamal caritakeun iraha di mana sebarang urang. Saya ditanya gitu jadi enak loh. Tinggal balik nanya. Di bahasa campur kan jawab. Saya sunah malah. Bahasa sunah ya saya kata gitu. Karena saya kesana bahasa teh di udah sunah. Maka di zaman muda teh sekitar 100 teh mayoritasna ngajina sunah. Sunah nyarita ge kudu make una kusuk basa entep seureum babaran bisa itu dicarita pun bakal di antawacana loba alat loba parabot komo di dieu dicegeunang mereka sangkilang mangkaning di bahasa loba ngieun teu nama kabatur di lembur ge. Alhamdulillah pun anaknya parantos beres rumah tangga tak kade rumah tangga di bahasa Sunda. Sunda nama imah taraje. Nah urang we sekalagaan di kampung ge aya tamu ge malu jeung sumping urang tuang berjamaah disiapkeun cuci mulut eta cuci mulut teh sunah eta. Nah cuci mulut sunahna. Biar aku mah bangun. Cingku Jamal caritakeun iraha di mana sabaraha urang anu meunang siksa azab nu kufur nikmat. Saya ditanya gitu jadi enak kok. Kalau Anda menanyakan padaku berapa gelintir manusia di alam dunia ini karena kufur nikmat diberikan persekutuan siksa dan azab, jangan tanya saya. Jawabannya tafadhal iqra al-Qur'an surat Saba mulai ayat 15 sampai ayat 16. Itu jawabannya. Begitu bukan uang angkot. Hei, dina Al-Quran ayat surat Saba. Eta teh Saba teh ngaran nagara, negeri Saba. Anu pernah walau dikikis habis dijungkir balik, diberi kiamat asgor gempa hancur-hancuran lantaran masyarakat tak kufur nikmat. Di mana ayah negara Sabah tuh di wilayah Yaman Selatan anu jauhna ti kota Sanaa 150 mil. Ibu atas ke Sabah ta? Sarua urang biasa. Baheula tahun 2008 balik berangkat ke Yaman tetulus ke perang saudara. Di urang Sumedang. Harita 2008 jeung Haji Neneng. Pembimbing jamaah haji ketulus sieun Sabah teh negara leutik ari pendudukna padat dari negeri Sabah mah cenah taneuhna ge lain can di urang kieu 30% tanah 70% batu kikil cadas pasir
pandi orang matanya teh subur. Boro-boro nggak jadi pelak. Di tengah aja kita kalau sampul dialungkan poe Kemis, poe Sabtu sirungan jadi. Di orang subur pepelakan gancang komong melaka gorengan. Namun dipelak jadi. Melak cabai bareng tumbuh bibit ahmar, melak cabai hijau tumbuh bibit ahdor, melak samangka tumbuh lahab-hab, melak jeruk tumbuh al-Portugal, melak anggur tumbuh pohon deui, melak alpukat tumbuh alpukat. Naon dipelak jadi, nepi ka dina riwayat populer sohor urang negara Sabah teh beunghar ngadadak hasil tina bubuahan jeung sayuran. Nu asalna jelema leutik jadi jelema gede milik, nu asalna sangsara jadi raja kaya, nu bangheurna lapar jadi beunghar. Naon sababna? Masyarakat lain syakartum teu boleh syukur kalimat Allah. Dijawab Allah la ajidanakum nikmatan ditama-tama. Padina riwayat di negara Sabah teh aya bendungan, Pak. Bendungan raksasa disebut teh bendungan Makrib. Eta cai ngagolontorna teureun sanajan harodo 15 tahun. Dina riwayat urang negara Sabah teh jadi salah. Sanesna ku Allah diberi kabeungharan, diberi kesenangan, diberi harta nu berlimpah, rezeki nu bertubi-tubi. Lain tambah syukur nikmat dibalik jadi kubur nikmat. Kata rajang penyakit hubudunya, cinta teh geura dunia poe kana akhirat. Harita datang di Allah ka urang negeri Sabah ada bendungan Ma'arif anu cai namanya subur boleh makmur karena tanam-tanaman di dari riwayat bendungan teh bobor banjir dengan tiba-tiba air melanda dengan deras dari tiup angin topan dasar hanya 1 menit di dalam kisah riwayat negara Sabah itu hancur tidak membekas lagi di manusia. Serius pada campur. Sekarang tinggal kenangan dan memori tertera di dalam Al-Quran. Itulah ayat-ayat lain syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Titik. Aya we pertanyaan. Eka urang moal datang model itu moal. Masyarakat di negara Indonesia mah kekeh rajin tekun syukur iman. Tapi coba ketinggi urang muhasabah. Urang nyian perhitungan. Aya rengkolna dina hadis teh. Hasibu antusakum qabla an tuhasabu. Tong naroskeun marfu. Tong naroskeun mutawatir. Tong naroskeun sahih dhaif. Hadis ya teh bujanya ning. Urang nyian perhitungan mah pengaprok jeung jaman. Damonang nu balik dari islah dek perubahan. Matak sok kurang islah perubahan penting ieu. Urang nyeun perhitungan, lamun urang teu boga perhitungan abdi ngabejan ieu dunya moal lila, Pak. Moal lila. Taroskeun ka para sepuh ulama hatina dunya. Mesin dibulak-balik isim fa'il, isim tafdil ke kamu anasna. Dunia tina kalimat dana yadnu dunuan dan kan sebentar sekilas sebentar ina. Sakedeung daya api umurnya sekarang sah 85 tahun, Pak. Ini juga ngora teh jelema mana we bukan rupa akas api kaset akas cicadung udah lama 85 sudah 85 mah kali nungguan naon deui he detak-detak terakhir aina mata kun aja dari tumul maut itu walaupun topik bulu jadi musyayyada sakedeung ieu dunya dina waktu sakedeung kotor kumaha dosa taubat naon resena urus lila dunya boro-boro alam dunia nikmati dia enak sakedeung kada halang ge boro-boro pericikan hamburger sate gulai sakedeung satungtung liwat kana pikoro beung dengan sakieu mah tapi lakeun soang nikmat teh sok perhitungan dunia moal lila kulantaran dunia moal lila penting ieu wa atubu ilallah jami'an tong tepaneh kotor kumaha dosa tobat
komodunya ayeuna sok apalah takhirun lah ayeuna di sing kaharti sing normal ayeuna mah satahun teh asa 6 bulan duh jeung nyeri ini teu nae jadi geus usaha naon atuh udah dibayar dilarang ku Allah sing loba duit sing harta sing loba rezeki sing bertubi-tubi teu dilarang satungtung ridho Allah bari halal bora-bora duit miliaran tanah hektaran dahar jeung nyeunna di piwarang ku Allahnya waqulu wasrabu wala tusrifu teu menang teh israf naon israf teh urang mana budi kasih gitu berlebihan kada dunya gemul kada ibadah kedul baik ari saimang mah ayeuna sataun asa 3 bulan tong ngaratap maneh ujian ti Allah beuki berat cobaan ayeuna beuki ampeg sataun asa 3 bulan ayeuna bulan naon Syawal itu sakedeung deui Dzulhijjah ayeuna teh bulan Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober. Satahun teh asa 6 bulan ayeuna tong mantap maneh. Sabulan teh asa saminggu. Tanyakeun ka nu barudak kiriditan. Sareli da bukan silan. Doa yang mah geus budaya nganyuk mah hutang kredit nyicil teh. Padahal baheula ku guru dianjurkeun hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandai. Jeung nganyuk ngahutang nyicil ngreditna meuning keneh yang carengan, meuning keneh nabung. Modalna sing sabar, nikreuh ngeureuyeun jeung bari pateuh teu aya teu muyung kalbu teu bidang dabrasa. Ku jeung carengan jeung nabung sagala kahayang laksana. Ngiri dia. Ya mobil nanti 30 juta kaluar beuteul ayeuna. Sabulana 4.400.000 3 tahun gitu. Mata tong kada kredit sing hemat tak ada ka ibu-ibu anu haji wajar anu sajodoh khusus panganten baru umumna panganten bari kada di rumah tangga milik leutik tong beli jadi teu mata anu sakahlak tong butuh luyah loba saleutik dari Allah mata kacaroge ulah loba jeung barang penta barang teh kudu sesuai jeung daya mampu salaki. Jadi alwe mah kudu gawa cika-cika ku cahaya dengan saleutik bisa nyangan di dina nyangan ka batur. Ulah kawa silaro. Nyakolekeun nu mabra kaduruk we maneh. Silaro teh. Sing hemat, sing jadi pahlawan di rumah tangga alwe teh. Sing di garis depan sejajar jeung kaum lelaki tapi dengan catatan tidak melupakan kodrat seorang wanita. Hei, wanita berjuang lain anyar-anyar 14 abad di zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeung digancang ya. Tarik deh. Ketika dia mogok kan kuat 38 menit tapi dilunasan. Ya tadi potong alhamdulillah. Siti Khadijatul Kubra berjuang habis-habisan ku tanaga ku emutan ku harta negakeun syariat Islam berjuang pan-payun ngucapkeun 2 kali bersyahadat Siti Khadijatul Kubra wanita berjuang betul Siti Aisyah sabada pupus Kangjeng Rasul mimpin pasukan perang Jamal 80.000 onta teu percaya ye tanyakeun ka itu kawalang bujama dibejakeun ya pangheula-heulana istri anu hijrah ti Mekah ka Madinah teh Kinun batuk Kinun batuk Kinun binti Abi Umayyah garwana Abdullah bin Abdul Asad bayangkeun ku ibu Kinun berangkat di Mekah ka Madinah hijrah ke wewe bari ngagaganong budak porok anu ngaran Salamah Allah karim Mekah Madinah 100 km 400 km leuwih. Ayeuna jalan alus. Baheula mah urang kitu nya. Dia berjalan kaki kalau siang dibakar dengan panasnya terik matahari. Kalau sang malam datang hanya menatapkan langit persilakan bulan purnama bintang sebagai saksi alam yang menjadikan hakim.
sampai di Madinah 400 km lebih. Dongkap ke Madinah sarogena tas fokus dina perang Uhud. Oke, ente nama hidungnya ditikah bukan jeung Rasul diganti ngaranna jadi Ummu Salamah. Eta mana Mamat, mana Mamat? Mamat teh. Si Mamat mana? Mamat mana Mamat? Din? Obat bawa tadi. Obat mana tas? Betul, tapi jantung, Pak. Tas. Cuma mau atas deh. Obat jantung, tensi jantung. Balik ke pinuh kuraginang. Keginang, saulumut. Wanita berjuang, di orangnya berjuang teh salah cek sing hemat teh. Sing bisa ngeureut-ngeureun. Tong loba ngeririt ngicing ngahutan, turutan poli Cikalong itu. Di kampung aku. Tuh. Turutan tetangga kahalangan 105. Tema oyun mah taona teh. Coba truk liwat. Kemana saya coba dapet dulu. Tapi kita tertarik dengan tetangga model gitu. Padahal usaha nama terpira ketinggalan daun sampul. Ibadah duhur dia jadi salakina naraya ke gunung mawa karung 2 ngalaku cuk singkong sampul. Kobra asal teh geus imah di teh pada asal sholat dibalik kita daun sampul kali abi aya rajin Allah Akbar. Tos sholat subuh lagi yang salakina ngajual daun sampul ke pasar isina ngawadahan kana ayakan ditawarkeun tieu kata tangga uncrah encroh lamun teu beak di PHP-keun di warung. Allahu Akbar, tahun 2015 jarah ka Mekah Mukarramah. Dijual baik. Manis katoan hasil tina singkong. Turutan bisa ka Mekah ku hemat. Teu pira ladang daun sampel dijual jeung betina jeung kebonna 3 hektar. Dina waktu alungan sakedeung dina anu singkatnya buru-buru bersih lamun urang teu bersih ingat saur Imam Ghazali dina kitab Ihya poe teh hakikatna nganti lupa tilu poe kamari poe ayeuna poe isukan poe kamarinya dan magi gabungah moal disamper da geus selama tinggal kamari. Penting ia siapkan mempelawak jag-jag sehat mempengker orang mendatang palkolot mempengker sehat memeh gering mempengker usaha memeh bokeh ya aja dicat itu dari hadisnya ikan yang hamdan qabla homsin bisa dikapakan kotor kumah dosa tobat isukan poe lain urang tong di aku kadindingan kulajar kagaiban umur diatur napas di alas sahanunya ho aina ngobrol aina sadari aina jag-jag aina sehat sahanunya oke balik idiot di imah masing-masing jum aina ngobrol aina jag-jag aina sehat sahanu apa dina hadis nalika jalma mangsana kadir ajal seep umur jeung jina turun weh malaikat papat pisan nyabut nyawa tina 2 suku leungeun dina beuteung asa aya regang cucuk ditatariku nu gagah jeung ditusuk tina banget kasusahan rupa pias kesang ngucur tina tarangan sek dapas eta maot karasana huru-hara kabeh badan sakarat pohara barang nyawa nepi kana ti korokna pegat ditinggalan hingga jeung ahlina tutup lawang tobat tinggulan dan fitnah agama iblis saruda ngarupakeun inung bapak jeung sobat anu maot ti heula pating korepat ahli majid tinggarium mulasara ngamandian mungkus jasad nu kakara sanggis disolatkeun terus ngagarotong majid dijeritan aduh-aduh abong kuing dibuang karena siksaan naon ecakkeun tina pasaran mana anak mana pamajikan gedong kuing diusir dibuang karena sedong sanggis beres mayit dikubur eta kubur ngedempet tu paur
sampai iga pasengsolan nangka pisang anu salametin eta dempetan. Terus datang malaikat mungkar nakir rupa hideung jeung keung mata katin. Solat sakumaha geledeg jeung gelap panon heran ting gulilap kawas ilat. Terus nanya barinya kalgada beusi man robuka man dinuka banget risi. Wa man nabiyuka anu bisa jawab senang pisan di akhirat teu ruap. Kubur dilegakeun satungtung paningal dibukakeun lawang ka surga nu jalal. Amal-amal nu saroleh dirupikeun jalmi kasep garijengan ngamuyakeun. Lamun datang siksa tina sira dijaga ku Quran moal bisa nyerah tina lebah sukuleungeun jiwa raga salat yang sedekah nu ngajaga tukang jinah pati gede mata isin mucurna nafre jeung getih tajin siksa di neraka anu pangentengna jelema make 2 tahun pas sukuna tina seuneu sirah polokna ngagolak adu belajar kokosodan teu katolak terus digaden ku gadak mani burung seuneu di kuburan mayit kumargo jempring saya kasihan boga mana tapi noyos tunggu mereka kesadaran kabeh bakal ngalaman naon atuh paneta abon oke se naon ajar nabi can kaharti salat fardu sampai tinggi 5 kali sakalina paling 10 menit teh keur husu jumlah jam jeung wiridan sedang makan 7 setengah abdi ge ka dieu desanya nama 7 setengah tadi mah harga Pak Sofian we dulur abdi teh adi teh bapak abdi haji jangan dari binde mata kualitas mahanan saur umut oge sakalian ngalingan ya mah lamun aya jelema can ngeureus salat tara ngaji tara sedekah tara infak tara jangkat nembongkeun ka sombongan di hadapan Allah. Naon dipake sombong? Teu masa urang doib, teu masa asgor, teu masa hina. Abdi ngaji ka dieu mineng Pak, geus leuwih genep 7 kali. Mineng dibahas. Naon dipake sombong urang teh dijieun tina taneuh. Kita nu ngari teh ame ge taneuh teh. Cicing taneuh. Pamimpin raja tolong budak yang bukan pesek bantung dukun harta miskin kabeh di tina taneuh nu di dahar nu di uyup nu sesieup tina taneuh nu amis nu pait nu hasil nu hanyir tina taneuh naon lain tina taneuh gorek tina kai teh mah tong tarabeus sia kitu teh subhat teh saya bangunan bumi tina taneuh tah bata tina taneuh batu tina taneuh genteng tina taneuh cat tina taneuh semen tina taneuh takalawi takal kayu pelakeun tina taneuh genteng teh amang urang teh kayaknya teh mah enteng eta kalinya mah lalaunan coyet teh toa maneh teh wawet kabeh tina taneuh alah ieu saon lah kaya nu ngamak abdi Pak nyarekan bisi feedback sampai launan saliti gerak balana aya nu ngamak keur ngaji nyarekan ka aku di Sukabumi di Cicurug deket pasantren Al Kausar Cidahu teu naon beres ngaji jam 11 aya budak orang nyampurkeun wala pisan lah kira-kira umur 60 tahun datang lagi teuruk salam tapi jauh deh penyihon padu payah juga datang ke orang jauh halo cek aja naon sih halo ngajina tas beres nges aya taros geuneuh tiasa meunang ulah lila waktu kieu gila sia kieu mah itu 7 depa masih ada kieu naon tapi teh hadir ka Bandungan ngaosna kiai syukur aya barang teh kaharti tanyakeun kana taslim itisar alanna sok kieu geus kieu deui sia tapi teh hadir ka Bandungan dina pajaman syukur cariosan pajaman teh aya nu menyinggung perasaan abdi tersinggung luka hatiku
Nah pakai sunggang singgung dah orang mah ngaji tara sunggang singgung. Tara kalata kritik naon ditakusaha. Saur Kangjeng Rasul tubuh liman segolahu aibuhu an uyubinas. Bahagia orang yang diingatkan oleh aibnya sendiri daripada tanah turu tanya tujuh perasaan batur. Naon? Abi teh hadir, hadir. Nyeri ku cariyosan kiai. Naon? Abi teh cepat turun gagah, cakep, tampan. Tadi cepat jamat dijieun tina tanah. Oh maksudnya mana hayang tina tarigu. Lain cek zaman bunai pidawu Allah dina Al-Quran tapada kuantum ikro. Mohon abdi terang naon jelema teh didamel tina tanah saur saha saur Allah buat Allah nu kitu baru sungsung kan saur Allah dina naon teh dina Al-Quran surat naon Rum 20 wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basarun dan tasirun. Terus 21 nama wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Samsaha saur Allah malik mesti ngomong kan tenang anak ada berbaca satu nusa kambangan di kami sebelumnya gini gue yang ngerti meneh maca makin nanya ke dekat kiai asbabun nuju sok maca oh kepapanjangan nek naon nanya ke naon nanyakeun ka pajamati jelema di jeung tina tanah teh kumaha prosesna kumaha asal usulna kumaha mimitina itu. Nah tanah jadi cita, nah kudu kadio sih emang. Coba kudu ngobrol aja si kabayan dina dongeng nih lamun ditanya sok paharenya. Kabayan naon sababna nu pae sok dimanian pondok ngajawabna teh meureun teh bisa mani sorangan. Kieu jelema dieu tina tanah termasuk urang sararea. Urang teh sadayana ngalangkungan opat alam. Opat alam kahiji alam arwah kedua alam syahadah katilu alam barjah opat alam akhirat sabada yaumul qiyamah pangapunten alam arwah wali mah dibuka Pak kita mau cekap waktu sajam setengah amwatam geuning ka ilaha di alam arwah rekubran ke alam dunia disebut alam syahadah ngalangkungan rahim ibu patuangan ayat aja lemah disebut region tina tanah teh kumaha tuh naon didaharku ibu digayem ku bapak umal poe kabe asal usulna tina sari pati tanah lahirian dia ibu bapak resep karena lalap kangkung geger varia lencah bonteng terong dipelakeun dina tanah jadi nanti dituang dina tanah buah-buahannya itu kene buah tupak, inap, mud, burtu di tina tanah lalap-lalapan, daun-daunan, kakembangan, buah-buahan, bebetian sisikian jeung kakacangan nu amis nu pahit nu kasatu peuheut nu hanya dituang digayem ngalangkung kana tikorok asup kana tubuh manusia isukna hampasna kapikeun ka WC Masya dan Asfar selamat jalan koneng tampas kapikeun ka WC acing-acingna mah jadi getih sakit celak dina rahim ibu di belakang tubuh getih saparantos jadi getih lajeng eta getih ku Allah dirubah sekaligus kun pidawu Allah jadi nutfah nutfah teh bahasa Quran sunat nama era tok era enti mah hukum nutfah teh cimani hei cimani sakit lemes nah namanya cibak
dibawa karena bahasa dokter komodo apa spermatozoida ovum libido embrio ya mending ciuman itu kalaman waktu itu pan rangkaian lagi gitu sumak terus jangan Allah dijadikan nutfah cai mani saul Allah eta cimani ditempatkan di tempat anu bawang tempat anu kuat naon tempat anu kuat rahim ibu disebut kuat Allah. Lah ibu mah kuat cak itu mah. Kuat maneh cak itu di budak buat itu. Mun urang mau dikasih jawab 5 juta ka tahun ini soalnya maneh mah kuat cak itu. Pun bojo di Cikalong di umur hampir 60 tahun dari mangruk sakakara belel we. Semua terus jangan kalau dijadikan nutfah cai punten kapan kasukuhan ieu terjemahan taklid Abu Hanifah ya. Punten. Bagus apa nih? Terjemah. Terus. Coba gaji dari ngaji dipakai. Boleh. Iya, terjemah taklid Abu Hanifah. Oh, perwis. Terus. Tuh, mau pilih itu. Sabar alami nasi manin arahim ibu. 40 poin tinggi robah di Allah. Jadi ketika percara ageng disebutnya al-waqoh. Sabar alami ketika impal 40 poin tinggi dari itu Allah. Jadi mudgoh. Gumparan laham. Daging ngora. Ijam tulang marengan. 120 poin alias 4 bulan. Terus daging ngalahin itu teh ngagetkan hidup. Terus coba ngagetkan kenapa? Ibu ikut kandungan ternyata Yos 4 bulan usik 5 bulan malik mata usik malik hidup. Kayaknya aku zaman ditanyakan ke dokter. Itu setelah dibanding cek abdi ke dokter dok nah ke dokter mah ternyebut bapak dok mun dokter gigi udah merubah dok dokter cek dokter ada naon pada suatu malam saya tidur bersama istriku di tempat paduan di tengah-tengah malam istriku hamil 4 bulan. Saya terkejut kaget kenapa di dalam perutnya ada yang kurmuya. Kurmuya naon bahasa Indonesia tuh beroyak-oyak. Dek nanyakeun naon kiai? Dek naon sekarang eta 4 bulan rahim di rahim pun pojo teh hirup. Dokternya jawab naam. Hirup. Cek abdi ismu mustahil hirup tanpa roh. Setiap ayah hirup ayah roh. Lamun dokternya takut hirup nanyakin roh naon di dalam tubuh mojo. Dokternya jawab bahasa kedokteran. Roh biologis, roh hayawani. Nah, maka jadi 2. Saul mantana Al-Quran genap 1000 genap ayat 30 juz 114 surat ini disebut manusia itu 2 insan anas mungkin kita sarut jadi sebuah majid. Nah kalau 4 bulan saja mulai ngaji itu sakarek dia jam separapat palingan bekerja dan lain dan kencan tamat je. Gacangkeun. Isi tak progres. Nu hajat kada gidigin yang andus. 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan hadas. Lahir we kadungnya. Naon ayatna tah? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum mengatakan munisaiat.
wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'alakum tashkurun. Makna wallahu a'lam murad. Tak ya dunia. Jangan terjamah dunia kan sakedeung taung kakek teh gurunya. Dunia teh moal lila. Moal dina waktu sakedeung taung ngatapan naon hesena. Sing jadi jelema anu pintar watar cinta bujangga jujur iman takwa. Damal kaasup mulia orang Allah kamu tetapa. Supaya ada pidato di kampung nih malah hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rayuan dong. Padahal mau Allah mah jelema mulia mah in akramakum indallahi atqakum disebut mulia teh ari takwa. Walaupun Anda memiliki raut wajah yang tampan dan cantik, mobil CR-V yang mengkilap, rumah bertingkat, tanah berhektar-hektar, uang bermiliar-miliar, tanpa takwa, itu nilainya seperti kuburan. Walaupun mungkin cantik, isinya hanya bangkai saja. Sakedeung di dunia, nikmat sakedeung, ujian di tewong-tewong deui ayeuna bagi berat. Teu kudu mantosan yaumul kiamah, yaumul hisab, yaumul masar, yaumul mizan ditenyok-tenyokkeun. Kayak gantang teuing. Penyakit teu warabu, momen terjadi corona. Corona leungit pemeh corona ge penyakit geus teu warabu lain ujian ya Allah. Lain cambuk peceut ya Allah. Geus teu warabu penyakit teh baru lagi hipertensi, diabetes, kolesterol, HDL, THR, total, asam urat darah, kita bening, bel pasi, hepatoplet. Ngaranna teu warabu penyakit kayak angin duduk segala. Tahun lalu mah yang angin beda giling tapi kan ngaji bari diuk teh ka ogo geus 26 tahun. Guys. 26 tahun ngaos bari calik. Ana marits, ana takban, ana wajian. Hayang urang ngaji cara batu nangtung ecen tanyak tunjuk dedeg ka itu terang ka dieu jurut turung leos balik. Cau mulai tinggalun. Mata kena masa barudak ke zaman muda. Nurutkan informasi mah ayat 280 genep antara kubu dua kubu. Uping saya deklarasi di pesantren di saat 100 langkung juga ada kayak itu. Beda nama zaman muda teh saya baratnya 200 duka 280 duka 228 duka datar setor apa ya oke. Tapi anak nggak dong. Sekuat semanehana ya nama istiqoah suku abdi asam urat darah tinggi itu turun-turun tapi gula naik nangis 20.000 sekilo itu. Padahal penyakit tumpang bangga nama lain etak wah ngomong. Aya penyakit moal bisa cager lamun lain ku iman. 85 itu umur. Terus aruh sahana pun selalu urut. Kayu baasna we nagrak geus teu aya lami. Maksum kadupanak geus teu aya. Mana tuh kalau masih kayak tengah tuh kayak kene. Geus teu aya. Papayuna masuk nagrak ayah kena itu mulai salah jamu mudrika sami alumni imam makan ya Allah IGI reksa reka selasa host sebelum ayah penyakit mal bisa cager lamun lain ku iman eta saur Kangjeng Rasul ayat genep sitah asa tubitul amal. Jadi ubaran ruksak kabeh amal menang tinongora. Jadi aya genep kabeh nama tong bahas kabeh. Situ tamat. Poho deui dina di kahiji al-istighayu bil khalqi kadua waqas fatul qalbi katilu wudunya opat fatiratul al-hayai limalatul amri genep jadi muyantami. Hiji we lah. Penyakit itu kenerekap salam dunia penyakit kubu dunia. Loba jelema cinta teh karena dunia poe kana akhirat. Lain diurang, dibatur.
Nengan dunia, nengan rezeki, nengan duit, tapi kapohoan, banting tulang, tiap hati suk-suk didungdung ini suruh balik maghrib balik subuh. Tapi salat lohor, bongkor, asal kagok liar, maghrib kabulitan, salat isya kaesan, salat subuh kabulangan. Menurutna duit segala-galana, menurutna harta segala-galana. Loba nu beunghar teu senang. Mending kurang miskin ge ripuh. Boleh. Imam ngomongkeun batur, abdi we ngadalang 20 genep tahun, Pak. Ngala duit eureun-eureun dibarengan jeung kaset. Duit kapanggih, harta kapanggih, ketenangan jiwa anpus sakum leungit. Amwalikum kawadahat anpus sakum leungit. Mun penting jeritan pada tahajud ya ayuhan nafsul mutmainnah teu tenang. Tak aing eureun ge. Telapung kok ini ya bayaran ini jauh balik angka bung segala dibawa kakarewasan pasokian tak urang jadi bahanan biasa tapi makanya biasa suku masih paling 25 kilo nyari ngane banyak itu gurunya. Tuh di Bandung bawa tetangga beunghar teh senang. Pakai iktibar, pakai ibroh. Imah lagi gedong sigrong hari dangong mobilna CRV ngageleser. Pamajikan montok henok sawah hektaran duit miliaran dahar kaikop sare ka hidup pakaian guntang geuti duit ka dibeukeun. Siga senang saliwat bohong. Semu bohong. Matak lamun ngeungeun sareana torekat hakikat marifat supaya muraqabah. Dah hakikatna mah kabeh sarua pahe. Musawahna 1000 hektar, daharna nepi ka 11 beurjeun teu raptel witi kitu. Gedong teu tinggal geus kerek sarua jeung hee jeung taun butut. Baju nu sameter 1 juta nepi ka lebah buni. Naon kurang di manusia jihadun nafsi, merangan hawa nafsu dudunya butuh ku pamuji batur. Hai. Matak salukan jeung Rasul pan kita gini perang teh deui merangan hawa nafsu. Waktu Kanjeng Rasul beli tina perang Badar ditaruh ke sahabat. Ya Rasulullah, sieun teh jajan sareng perang Badar kubur, perang Uhud, perang Khandaq, perang Tabuk. Kanjeng Nabi ngajawab kabeh perang leutik. Ayeuna ngereknya harapan perang gede. Naon? Jihadun nafsi. Merangan nafsi. Ulah ngomongnya mumpung aprok. Kita aprok deui. Ali Haji Asep namanya euy. Ya. Nafsu datangnya kamari ka dieu ka aku aya meuleuh sabulan meuleuh abi teh ngaji Pak di desa Bantarwangi kecamatan Bantar di Kabupaten Majalengka ngaji teh di Hajat Yunatan nafsu beres ngaji jam 10 berjarek balik ka Hajat pernyos bari wangsul dah ngawas parantos. Alhamdulillah pajaman kersa sumping gak majalengka nyawasan pangulang abdi. Amin. Ayeuna bade teras ka mana? Balik. Ka mana mulihna? Cianjur. Ngaliwat ka Bandung. Nya heueuh. Manya mulih ka Indramayu. Bade ka ngalung ka Bandung. Ya, aya naon? Aduh izin. Jangan malu-malu Pak Haji, kalau Pak Haji ada keperluan silakan. Ada naon? Iya nafsu. Agama itu di bumi ini aya istri, montok-montok koneng. Eta teh pun anak menuju kuliah di Jatinangor. Bu abdi ge di Wagel Nyai entong balik. Ka Majalengka keun bae di dulur man di sunatan diisukan aya kegiatan di kampus. Terus pun anak teh maksa tadi balik belaan naik karena bus untuk karena antrem naik karena bus terus aneh aya di bumi itu ceri hayang balik ke Bandung sin tinggalin kegiatan di kampus hayang balik di dieu teh di disputing kieu boro-boro mobil ojek motor gitu aya terus
Biasa nitip ke mobil kiai. Kabeneran Nabi mau mobil nuletik. Makanya ente rezeki. Udah kata awewe gelis. Saya tak menjawab. Tata gun sejenak terpaku membisuk. Keringat tuh berlicuran apa tuh senggak-senggak. Upami pajaman tengah jawab sampai sarang tekenge kiai naon-naon tidak ibadah itu acan gue rumah dong. Biasa. Alhamdulillah rabbil alamin. Nyai dangdan milu jeung aang jual mobil. Saya kalau naikkan mobil dia ngajak tukang, di dia supir, di dia kiroan, kayaknya di kawetan benar. Kudu mau kori harga sakit itu borongan kalong. Jeng jenar pun sih di mana? Ciamis. Supir kiroan, aku. Kali gunung isinya datang astagfirullahaladzim. Rambutnya ikal mayang, kulitnya kuning langsat, kedua bola mataku terus berlaku pesona melihat cantiknya si dia. Tengicup aku. Iya weh. Karena supir nyaringan. Nah mana ungang-ungang. Ngeganggu karena ketertiban umum. Aang geus jinah mata. Jinah mata. Maneh teu ngaji. Baca Al-Qur'an surat Al-Balad ayat 8 di bari kanun teh geus nenyok. Sahabat itu sama tadi si Nyai. Assalamualaikum. Itu jalan. Bade ngiring ang dugi ka Bandung tiasa. Oh, tiasa. Buka pada mobil. Jeblu si Nyai asup ke diu. Si Nyai montok urang geuneuh. Truk liwat. Adak jemaah. Subhanallah. Urang Mekah, urang Saudi, urang Maroko, Zimbabwe, urang Dubai, cenah bejana lamun ningali peristiwa luar biasa. Sok bijil tina letahna kalimat subhanallah. Matakan jeung surga salami 60 tahun aya di alam dunia ngaliwatan peristiwa anu akbar teh Isra Mi'raj. Eta ge dina Al-Qur'an ngawitan kalimat subhanallah. Subhanallazi asra bi abdihi. Abdi subhanallah. Tutupkan pantai mobil. Tawel supir. Berangkat. Si entis kan. Biasanya zaman namun tas ngaji boro-boro di Jawa Barat. Jawa Tengah, Jawa Timur bereskan di jam 11 turun di panggung naikkan mobil Jack Dio Jigir PS kayak itu nama. Karita mah PS itu bentak lagi. Pulang gue udah saya pulang mata nyahoan hati gigir nayakan. Malam semakin larut, awan bergumpal ke hitam-hitaman seakan-akan hujan turun. Tak lama kemudian hujan turun rintik-rintik disertai dengan angin malam yang menghantam dingin menggigil menegakkan bulu kuduku. Saat itu di Sumedang, tepat pukul 1:40 menit. Si Nyai mulai ngantuk nunutan. Istakbir kamu. Panunutan mah tara cicing ning huluna. Macokang. Gitu, cekak teh astagfirullahaladzim. Ya mun baheula keur ngadalang kene mari kitukeun geletuk astagfirullahaladzim. Cek urang Cianjur kene masa muda itu masa indah. Jaman ke murah digawe pan Jakarta kapagawean dalam mobil sok ngeteng we kana bus mimilikan ayeuna harus milik mangarana teh sajok jeung gadis manis nurutan urang ge api-api HSW adu-adu ayeuna asma keur sial ngarana teh jeung nini jeung nurutan jeung utah kayak gini wae sih mah ini ngan getuk beletuk kayak tahunan bae sakaja geletung cetrok kan lewat Sumedang teh cadas pangeran jalannya bulak belok
si nyai nunutan teh balik dari kayu itu ngai jadona kana sampai baju AA nanti takdir kan ngai kurang lehan mana ya dia itisor bagi pentingnya hawa bagi tiris dapat pentingnya si kayu kasubuh di luar karingnya kaum korong kayam patemalan supir di selalu tangkon di kerek mobil kita gancang maju na lampu na kahalan ku kabut tahun-tahun jam harimun bagi penting si nyai pentingnya kata pokok tungtung panon alus tangtung hade laur alus angkat lagi ke pati letet nang mati letet timut nyanyi pamenteng ada unsur kumur kayu kadene serangseng sedikit minyak parfum nanti air mata duyung kita rasa tidak bibir teh innalillah penting-pentingnya bener setan modal datang Allah kali kiken jati katu sinta roel setan ayo ngomong ayo haram halal kumaha engke nu penting cudem mah dia kecilan ABC euy menang menawan cudem mah ayo da supir bisa ngolona teh bisa setan mah ayo ada supir bisa loba omong bere nu bandung mobil bisa loba omong bere si paiku saya berpikir supir bisa disogok 25.000 mobil bisa disogok 75.000 Pak Inallah di mana Allah kan gitu dia prokobah jelema baru-baru digawe jahat niat yang maksiat karet niatan tung hati Allah mau ninga rawas abi tinggal girir kabeh awak istighfar astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi ya Allah ya Ghafurur Rahim amparkeun pampura ya jamat teh ampil lali ampil hilal ngadadak hari kakene awak leureus suku leureus ngan si eta nu teu leureus teu benang diwaras teh lanjut hadirin waktu iman kurmagi abdi teh dibatasi dalam pengawasan dokter kurmagi sakitu laki ngapunten khusus ka bersama kesepuhan Bapak Haji Zainal Arifin Pak Sofyan kapal sesepuh ulama asatid kasadayana ikhwan sohib bidikira upamakeun abdi mungtiasa sakitu pedamelan langsung sahur bahe carek sahur teka ukur sabda teh kira-kira anu balukat na matak neureut neureun piheureut nu picaran agung paling kasuhun hampura anu katedak sadayana sakitu ngaturkeun wilujeng kantun permesa sadayana agung ari kelapatan sapunten nu kasuhun bil taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.